berarti lain berarti nyalahkeunnya seharusnya BPNT itu berbentuknya emas gitunya kan jadi nilai nanti stabil gitu loh. Sampurasun Mang Deki. Rampe. Can kena naon geus seuri anjing. Lain asa dina YouTube anjing keur loba kan ngerusum podcast kita. Usum. Tapi can nya jarang lah. Jarang nu butut 3 urang. Batur mah halus. Aing mah pan di lemburnya sora hayam we kadenge budak ceurik kadenge aing. Teu naon kan membaur dengan alam itu. Anjing. Bahasana geus kan alam, geus nyaman tadi urang ngabahas naon jeung si Islam. Henteu urang kan ningali di nu cuplikan boyang jeung islahnya. Ngabahas leuweung, ngabahas BPNT, terus ngabahas urang klarifikasi naon di dieu gitu. Klarifikasi kabeh nu disebut. Tapi kieu intina Deki kan tahun 2019 jeung tahun 2020 nya 2020 dan tahun 2021 ditempatkan di Desa Sirna Resmi. Di Desa Sirna Resmi nu kaitanna jeung budaya. Nah, ketika orang ningali podcast ente di DPMD gitunya terus ningali beberapa cuplikan ningali dari beberapa video ataupun ningali dari beberapa obrolan kebanyakan membahas masalah kesepuhan. Ya. Nah, urang mau ngebahas kesepuhan geus apa? Jadi geus teu kudu dibahas deui, ngabahasna dari sisi lain. Siap. Dari other side gitu dari angle yang lain gitu. Ya, pernah dibahas di podcast sebelumnya jeung Kang Islah terkait BPNT. Ya, konfliknya kan BPNT teh jelasnya lamun di Sirna Resmi beas mah geus melimpah. Ya, betul. Betul ya. Padi mah sudah melimpah karena kan setiap rumah punya leuit yang memiliki stok sabaraha eta jangan sabaraha tahun. Ratusan meureun. 10 tahun lebih. Karena 9 sampai 10 tahun mah aya perlu. Aya. Berarti kan si masyarakat butuh teh beas. Jika nama benar perlu diluruskan ya. Sok. Benar perlu diluruskan. Ya. Ilmu kan bertambah. Jadi orang meureun lain berarti dalam rangka membela pemerintah. Bukan dalam rangka pokoknya mah di posisi netral we nya urang pemerintah mah halus tujuanna mah halus gitu kan eta anjing kan eta maksudna anjing kieu lah maksudna kan aya di peraturan gitu nya terkait BPNT tapi tujuan pemerintah balik deui halus cuman kan aya babara rantai gitu dinu terkait BPNT teh nepikeun ka tersalurkan ke masyarakat teh kitu nya. Berkaitan jeung penyaluran BPNT misal di desa yang tahan akan pangan gitu nya. Sebetulnya perlu gitu lur. Tapi kan BPNT itu bukan berpatokan pada beras. Betul. Bukan berpatokan pada beras, tapi kan protein. Ya, betul. Berbagai vitamin lah. Karena kan di nya gizi. Di peraturan lagi disebutkan gitu bahwa bantuan pangan non tunai entah itu nya sembako lah ibaratnya. Ya. Cuman kan seharusnya meureun di pamarentah nama aya babara persen. Misal persentasena kan protein sekian persen, kanu gizi nu lain sekian persen di 300.000 tanya. Cuman kan kebanyakan nya di Sirna Resmi oge sama gitu kanu beras gitu. Cuman orang lebih ke berpandangan bahwa nya orang mah karena posisi netral gitu nya jeung selama pendampingannya di Patriot ge teu pernah ikut campur masalah BPNT. Jadi ninggalina ternyata nya aya nu butuh gitu dengan beras yang kualitas bagus teh. Aya nu teu butuh oge. Cuman kan teu nyaho eta BPNT teh kualitas berasna halus atau henteu kan urang mah teu apal teh eta gitu. Cuma supplier. Atuh man supplier kepentinganna loba bos. Eta gitu. Jadi terkait sudut pandang ente jadi kumaha? Sudut pandang urang mah namun berbicara di Sirna Resmi akan kebutuhan berasnya BPNT tidak
teu butuh kan. Kurang. Berarti kuduna kumaha pemerintah teh Kembali lagi kepada peraturan, lagi kepada aturan bahwa di aturan itu BPNT itu bantuan pangan non tunai bukan hanya beras gitu kan, untuk sugan didinya beras. oh nya bener. Jadi ti pemerintah pusat nempikeun ka handap, nah gitu kan nyalurkeun eta kudu bener-bener nya ibaratnya patriot gitu, pemetaan heula gitu. Nu dibutuhkeun di desa A teh bantuan BPNT kanu naon gitu, BPNT gitu cek urang mah. Bener gizi nya. Gizi bener. Tapi nya kadang kan kepentingan balik deh ke kepentingan sihnya model e-warung oge kan idealna. Ya. E-warung itu kan idealnya dibentuk satu kelompok. Ya. Kelompok-kelompok masyarakat dalam bentuk kelompok usaha bersama. Ya. Terus agar melibatkan oge aya gitu saeutik mah dan jelas administrasina nya BUMDes lah libatkeun gitu jadi supplier misal gitu. Yeah. Jadi kan integrasina ngeunah gitu, BUMDes anu nyuplai, terus si BUMDes oge boga penghasilan, terus aya penghasilan oge jang kelompok usaha bersama lain nyata kebanyakan ayeuna mah perorangan mang. Jadi sadesa teh aya 5 e-warung anjing 3 e-warung. Gitu bos, jadi geus dicirian engke maneh ka urangnya balanja dan itu kepentinganna teh mun urang ninggalinya kan nya ada beberapa lah gitunya di desa urang ternyata lamun dihitungkeun gitunya aya nu 3 bulan teu narima sakali narima pernah sakali narima teh 1.200.000 enang ente sabaraha kamari terakhir narima BPNT geus dicairkeun can 1.200.000 nya di sabaraha bulan gitu untuk dicokot terus sekali dicokot loba ayahnya oh karek bulan ayana tapi ayah kan nu 3 bulan 1.200.000 dan itu ketika dihitung mau sakituan bos ya. Dengan harga yang sangat mahal sekali berarti kan loba kepentingan didinya ya berarti lain berarti nyalahkeunnya seharusnya BPNT itu berbentuknya emas gitunya kan jadi nilainya stabil gitu jangan mata uang atau nominal gitu nya ya hayam sakilo 50.000 udah teu mungkin atuh bener teh berarti kan loba kepentingan ya. Terus nya ayahnya orang ngomong nya barek ditewak oge gitu teh naonnya ada orang ieu berbicara kejujuran ada oge anu contoh punten ya jika berbagai instansi gitunya instansi juga adalah ya aya jatahna gitu oh pasti ya di nu BPNT gitu mata kan lamun misalkan leuwih alus mah contoh misalkan ieu pemerintah desanya anu mengelola anu ngabagikeun BPNT-na gitu kudu aya jatahna nya proporsionalna mah asupna ka BUMDes asupna ka PAD gitu jadi henteu tayana terus instansi nu lain geus teu kudu di instansi keamanan khususna nya teu kudu pipiluan urusan nu kitu mah da moal aya nu garlut dina pembagian BPNT jadi ibaratna meureunnya hematna cek urang mah antara Kementerian Sosial, Kementerian Desa, terus Kementerian Kesehatan, sinergi gitu nya. Jadi sinergi membuat peraturan yang sama, jadi teu rigid ke masyarakat teh anjing. Jadi masyarakat teh oke, masyarakat anu narima, tapi masyarakatnya jadi seolah guntrang di handap teh. Padahal kan dengan aturan yang tidak dipahami oleh masyarakat itu. Gitu. Terus aya deui ieu oge mang jadi masalah nanti kieu kan eta teh datana ti Kemensosnya ti Kementerian Sosial anu jadi paneumeulehan anggar pemerintah desa nu paling bener nya lamun teu pemerintah desa RW lamun teu RW RT padahal ngan saukur ngadata kan eta mah jadi kan eta aya nu ngaran sistem 6NG gitunya sistem naon ketika perubahan BPNT da jelema teh moal beunghar kabeh moal sangsara tuluy moal beunghar tuluy gitunya mungkin ada saatnya jatuhnya dia berhak menerima BPNT atau saatnya dia fight keur alus gitu atau saatnya dia keur alusnya geus BPNT dibikeun ieu mah memang kesadaran masyarakat oge sih gitunya tapi kan pemerintah alangkah baikna mendata ieu pantes ya ieu henteu ieu pantes dan itu ketika diajukan anggar datana teh nu keluar teh eta keneh nya heeh sarua jeung ieu pemilihan nu aya nu bae teh keneh padahal geus dimutahirkeun datana teh eta kumaha nya jadi kumaha sistem sih berkaitan jeung sistem cek urang padahal eta geus berbasis sistem nya padahal geus berbasis sistem tapi sistemna oge masih kitu kitunya nah anu disorot ku urang mah lebih kanu birokrasi aturan di Indonesia teh disamaratakeun gitu
Ti ujung ti Sabang nepi ka Merauke kitunya sarua gitu. Ayeuna samodel urut ya jadi lain KBPN teh unggulnya rutilahun nukar itu sedangkan di sirna resmi kitunya ngobrolkeun sirna resmi imah panggung terus tanya da teu meunangnya make unsur tanahnya. Make tembok teu meunang, make genteng teu meunang. Berarti kabeh kuduna. Kan karena aturan anu dari Sabang sampai Merauke teh sarua plek gitu. Tapi kan aya turunanna. Ya kan? Ari berkaitan misalkan aya undang-undang, aya Perpres, aya Pergub, aya eta. Perbub. Berarti kan kendalana di mana ya gitu. Nah, apa disarwakeun. Nya mata kudu sinkron teh eta antara pemerintah pusat, daerah jeung nu di desa oge gitu. Jadi komoditi pemerintah desa kan bisa diterbitkan Perdesna. Ya. Gitu Perdes bahwa standarna rutilahu teh juga kumaha. Contoh di Sinar Resmi kan standarna rutilahu itu ada lantai tanah gitu nya, terus bangunan setengah permanen. Eta benang rutilahu ketika di Sinar Resmi dan memang memang stylenya gitu, fashionnya juga gitu. Dan bisa, harusnya seperti itu bisa gitu. tuh kajaro imah kan. TV anjing 60 gitu tuh. Komo ayeuna kan digitalisasi gitu. Plak sarua aturan teh gitu. Berarti kumaha urusan sosial gitu. Ayeuna orang ngobrol urusan leuweung. Tah leuweung. Jadi aya babara BPN teh leuweung. Oke, klarifikasi jeung si Deki. Ai ngobrol jeung si istilahnya urusan leuweung. Urang rek ngadongeng ya. Kan Sirna Resmi teh posisinya di aya di Halimun, Taman Nasional. Taman Nasional Halimun Gunung Salak. Iya. Nah, salah satu bagian dari desa berarti posisinya di Taman Nasional. Ada beberapa. Beberapa berarti jadi, desa luasnya seberapa hektar sih? Ingat tuh? Lebih dari 4.000 hektar. 4.000 hektar. Sabaraha persen Taman Nasional? Hampir 70%, 75%, hampir mencapai. Hampir 70%. Oke. Berarti Taman Nasional. Nah, si Taman Nasional iya dimanfaatkan warga untuk dijadikan tempat tinggal. Bukan dimanfaatkan, tapi kan tempat tinggal warga itu sebelum ada Taman Nasional, berarti bukan dimanfaatkan. Oh, berarti heula keneh warga jeung Taman Nasional. Betul dah salah. Bukan dimanfaatkan, namun dimanfaatkan mah da ngesidik di adat. Nah, habat di jeung Taman Nasional. Dia tak apal atuh. Berarti masyarakat ti heula. Ti heula masyarakat dibanding Taman Nasional. Peraturan negara ibarat nama dengan instansi negara gitunya. Karena kieu di adat aya aturan nu sarua jeung anu di aturan-aturan negara. Leuweung titipan, tutupan, garapan. Lamun aturan negara hutan lindung kan terus nanti hutan naon deui lah di aturan negara teh aya nya saruanya. Nah, eta di adat teh geus aya ti baheula lur aturan eta teh. Oke, berarti henteu diidentifikasi ku pemerintah setempat meureun. Malahan diidentifikasi oleh nya berkaitan jeung adatnya Sirna Resmi kitu nya. Berarti Kemendikbud pan anjir aing lemah dejikeun ieu. Justru adat itu ada sebelum nya peraturan sekarang yang ada. Nya nya kan eta mah peradaban. Nah, urang nu liurna teh kieu ti heula nya pernah nguruskeun perizinan ye. Jang UMKM kan nya ari pemerintah halus deui nya lagi-lagi halus bahwa perizinan UMKM itu harus ada perizinan. Oke, harus salah ada satuna perizinan. IMB terus PIRT nukar itu. Sedangkan syarat menuju IMB PIRT itu di Sirna Resmi teu bisa, lur. Bayangkeun karena posisina aya di Taman Nasional anu produksina teh. Nya. Ketika orang abus ka dinas berkaitan gitu nya. Mana ieu IMB-na? Kan geus sidik. Ieu mah Taman Nasional gitu. Opsi. Kudu aya IMB we. Berarti eta teu sapatnya aturan teh. Eta matak urang hampir 2 tahun kan urang di Sirna Resmi. Jadinya gitu ke masyarakat teh dengan sumber daya yang ada gitu nya dibenturkan dengan peraturan yang rigid gitu lur. Ayo urang mah kieu sebetulnya secara universal aturan pemerintah pusatnya. Aturan pemerintah pusat kan ninggali kultur Indonesia secara universal. Ya, berarti sudut pandangnya ya, universal kan. Betul. Indonesia dari Sabang sampai Merauke teh diambil secara universalna keputusanna A. Ya. Nah, kan eta turunanna. Ya. Ya kan? Turunanna ka Pergub misalkan. Ka Pergub Pergub bisa mengidentifikasi dan bisa memiliki
anggaplah alasannya, bukan alasan. Ya memang ya kultur di Jawa Barat misalkan kieu disesuaikan. Disesuaikan tapi tetap mengadopsi dari peraturan di luhur. Tah ke pergub aya turunanna naon ge? Perda. Perbub, naon lah gitunya perbub misalkan. Ke perbub aya turunan naon ge? Perdes. Tah eta teh balik deui ka nu BPN teh anjing eta. Lain balik deui jadi emang segala peraturan berarti emang alurna kudu kitu gitu nya. Tapi kan eueuh gitu. Terus ya berarti eta kan fungsina. Salah satu fungsi karena itu aturan itu disahkan oleh lamun misalkan di kabupaten nya ku DPRD kabupaten gitu nya, lamun misalkan di Jawa Barat nya ku DPRD provinsi gitu nya, lamun misalkan nasional berarti ku DPR. Nah, DPR misal ya contoh tadi seperti kasus nu aya di Sinar Resmi harusnya melegislasi. Jadi di urang teh aya dewana gitu. Harusnya melegislasi karena kan manehna mah wakil ti masyarakat. Betul. Kuduna ketika si peraturan itu diluncurkan aing wakilna ya. Teu bisa ya peraturan ieu karena masyarakat urang teh kulturna kieu. Berarti eta teu fungsi atuh. Nanyana salah aing kuduna ka dewannya. Ya, kudu ka dewan. Urang lah babara tahun deui lah dek calon. Amin ya Allah, aing ka bagian proyekna. Lamun nanya ka Patriot mah cocok lur eta. Patriot mah boga alasan yang ngajawab. Kita udah memetakan potensi gitu nya kan ngeunaheun gitu nya. Cuman kan jadi pelibatan setiap unsur masyarakat seharusnya gitu. Jadi tiap dinu peraturannya harus dilibatkan beberapa unsur masyarakat oge gitu. Jangan membuat peraturan atas nama gitu nya. Kan balik deui. Iya maksudna bisa. Kan balik deui nu tadi aya anu melegislasi, aya wakilna. Berarti kan tidak berfungsi si wakil tersebut. Berarti kudu aya DPRD seksi lapangan. Ulah di kantor wae nya. Atuh kan manehna boga staf ahli atau turun langsung ke lapangan gitu tah. Jadi ulah saukur butuh sorana hungkul anjing ngeriweuh gitu. Teu boga jadi urusan nu kitu we gitu bisa diselesaikeun gitu. Mending ente nyalon di Sinar Resmi udah jadi atuh. Nya sadesaeun ge jadi mun kompak gitu. Tah eta lur. Jadi si turunan-turunan peraturan teh terkadang ya mungkin si pemerintah kabupaten ge butuh masukan dari para wakil rakyatna gitu ta. Karena misalkan masukan bisa jadinya. Jadi orang lain menyudutkan wakil rakyat. Bukan. Tapi memang fungsinya eta mah. Gitu urusan lu. Terus pernah teu nyontot tadinya orang pernah ngobrol dengan si Islah, pernah teu aya anu habitatna terganggu terus si hewan turun ke masyarakat, pernah kejadian teh? Ari pernah sih maung palingnya. Anu maung. Tapi aya hiji kejadian. Aya pernah. Ente pernah manggihan jejaknya? Aya jejak. Urang pernah ningali video si Deki harita ningali anjing jejak ya. Pas dikitukeun ucing blog cek aing teh teu balik pisan.